Maneh agama naon? Islam. Cing lamun bener si lain agama Islam diuji ku dewek. Sok. Rukun Islam aya 5. Jeung miulaan leuh. Sia ditanya ge. Rukun Islam teh aya 5. Hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 munggah haji mun kawasa di jalanna. Akur jeung manehnya. Genep dek mah. Ah, lain Islam atuh. Ka ieu agama sesat. Boa-boa maneh anu ngaku nabi paling akhir. Ahmad Sadet. Maka jeung rukun Islam aya genep. Naon hiji-hiji nasya? Heuh syahadat, salat, zakat, puasa, 5 munggah haji, mun kawasa di jalana. Aya kagenep balik deui kitu teh ka dieu. Narek ngajedog di ditu imah teu boga, baraya teu boga, balik deui. Oh, hooh nya. Alah. Tong nyiksa maneh, maneh teh gawe teu boga di Arab, mending balik deui ka dieu di lembur urang. Balik deui ka imah di dieu, pan saur Nabi ge kitu, rumahku adalah surgaku. Tapi hooh nah teu tercatatnya. Tapi dah bener teh.